bakal apal moa jalan Bali, moa lo banus asar. Ayeuna kurang ditinggali jalminya, enjing-enjing, aya nu ka pasar, aya nu ka kantor, aya nu ka lapang, aya nu ka gunung, aya nu ka sawah, aya nu ka mana-mana. Dah hakikatna mah jalmi teh ngandua ieu teh, dua golongan. Anu hiji ngantri bade dilebetkeun ka surga, anu hiji ngantri bade dialungkeun kana neraka. Ngan dua golongan. Katinggalina we sibuk ka dari tu ka dieu, padahal mah dua nana ge dua golongan ieu teh nuju mapah ieu teh, rek dialungkeun ka surga atau kana neraka. Maka kedah jantan emutan urang. Ulah jeung-jeung teu hirup di alam dunia teh. Cekap tos 30 tahun, 40 tahun urang hirup di alam dunia. Komo nu tos 50, 60 tahun mah bonusna 10 tahun deui kirang langkung. Cek Nabi umur umat kami mah 60, 70 tahun. Sakedeung deui nya teu karasa ibu baheula urang keneh geus 40 tahun. Geus 50 tahun. Teu karaos. Engke ditanya ku malaikat di kubur, marah buka. Saha Gusti? Sahanya. Tara ngaji keur di dunia teh. Sahanya Gusti. Duit cenah kitu. Naha duit? Nya da abdi mah meunang bisa dahar ku duit, bisa kawin ku duit, nyeun imah ku duit, meuli mobil ku duit, hirup ge ku duit. Tuhan abdi mah duit kitu teh. Jika nuhirinya Allahu Akbar. Matak so aya lagu geningan, eling eling umat muslimin muslimat. Saha cenah nu titah eling teh? Muslimin. Nah, teu kieu lagu teh nya, eling eling umat orang-orang kafir. Teu kitu lagu teh, muslimin muslim. Nah, soalna muslimin muslimat loba nu teu eling di geroan ku toa sakitu tarikna teu ka masjid. Aing mah teu butuh salat teh naon salat beunghar hanteu. Assalamualaikum, assalamualaikum, sugan jol ayam motor ninja tukang ngendah henteu. Atau ninggalkeun salat jol jol pecak panon hiji dah henteu. Suku pengkor hiji henteu. Hirup biasa-biasa aja rek salat teh salat oge teu ngaruh. Tai teh ciga dongeng orok di jero beuteung indungna. Aya dongeng tah. Orok di jero beuteung indungna. Nalika 40 poe ku Gusti di pasian panangan, pasian soca 40 dinten deui pasian pasampean, 40 dinten deui di pasian jantung, 40 dinten deui pasian cepil terus tumbuh dugikeun ka sampurna. Tatiap di pasian teh anggota tubuh ka Gusti teh protes si jabang bayi teh. Gusti jang naon leungeun cenah heureun di dieu mah. Teu butuh kami mah leungeun. Pasian panon jang naon ieu panon lah para rawe. Pasian suku beki heurin beuteung indung. Gustina naonan mere suku ieu gawe. Dibere ieu naon teh mulut. Gusti jang naon cenah ieu mulut? Teu gunana. Nu diperyogikeun ku abdi mangan hiji ieu Gusti ta tali ali-ari, tari plasenta, tali naon bahasa Sundana? Tari ali-ali. Ieu sumber kahirupan abdi mah Gusti tah tali ali-ali. Ti dieu abdi ngaleueut, ti dieu abdi napas, ti dieu abdi hirup. Ieu sumber kahirupan abdi mah. Abdi teu butuh leungeun, teu butuh socaa, teu butuh jang naon. Dae Gusti mah Rohman Rohim dilengkapi we sampurna. Gubrak teh ka alam dunia eta budak ceurik, korok. Mun gubrak ka alam dunia sok ceurik nya enggak? Korok. Naon? Naha beceurik? Naci. Enging eng naci. Ditek-tek tali ari-ari na ku eta ku paraji. Jebret teh ditek-tek atuh ngagowak ala Gusti eta kumaha abdi ayeuna tuang. Ditek-tek sumber kahirupan. Rek napas kumaha ieu ayeuna. Ah, goak eta orok. Ditek-tek sumber kahirupan aku Gusti. Ari pete hirup keneh. Dipangku ku indungna, dibere ASI air susu ibu. Kenyot, kenyot, kenyot. Ela geningan nikmat gaduh. Ieu teh mulut teh cenah. Oh iya cenah karasa ayeuna mah gunana. Oh iya jang jang mam teh ayeuna mah ku ieu lain ku tari ari-ari deui. Beuntah budak teh geuning lega ieu mah alam teh euy. Kamari mah sempit di nyeureup beuteung mah.
ayah nuk adan komat kat non kenca katuhu alah geningan bisa ngadagu ya celite geningan ngagedean bisa lupa teta budak alah geningan iya karasa dibere sukuku gusti teman paat di dunia hari tama di alam rahim teman paat karek ceritakeun ieu budak ngagedean anggap weh ngaranna si Dadang gitu ngagedean si Dadang teh oh ku gusti teh dipasian deui nikmat anu dicacak ku para nabi ku para rasul para sahabat ku para waliullah ku para alim ulama dicandak ditawiskeun tah ieu nikmat salat tah ieu nikmat ngaji tah ieu nikmat dikir tah ieu nikmat dakwah tah ieu nikmat sedekah tah ieu nikmat umroh haji tah ieu nikmat hade ka sasama jalmi khususnya ka orang Islam tah ieu nikmat. Ijek si Dadang teh naon nikmat teu karasa acan. Pangaruhna urang salat teu pangaruh. Angger boga duit. Ninggalkeun salat teu jadi teu boga duit. Teu jadi pengkor suku teu butuh salat. Sedekah jeung naon sedekah geus hese mah banting tulang-tulang dibanting-banting dengan duit geus boga dibikeun ka batur gawe. Naon deui ngaji miceunan waktu mending nyoho WA jeung Instagram nonton sinetron Korea jeung sinetron naon eta teh Ikatan Cinta daripada nyekel Quran jeung nyekel tasbih mending Ikatan Cinta atuh 2 jam setengah ge karasa bari jeung ceuri ka deupeun TV. Allahu Akbar, eta ku Ikatan Cinta bisa ceurik, Pak. Da ku dosa mah sugan bisa ceurik dan teu. Pernah ceurik ku dosa? Ngahaja hudang di tengah peuting. Gusti, kumaha abdi nasib ke di alam kubur ya dosa meuli loba. Asa kitu tara. Asanya alhamdulillah. Nya teh. Tah kacaritakeun ditolak we ku Dadang. Eta nikmat-nikmat katakwaan. Nikmat-nikmat taat ka Gusti sareng ka Rasulna teh teu butuh cenah. Pohon si Dadang kajadian di alam rahim. Harita ge nikmat nu dibere di alam rahim teh karek karasa teh nalika gubrak ka dunia. Nya di rahim teu karasa leungeun panon cili suku begitu gubrak ka alam dunia geuningan manfaat suku teh tak kitu oge salat meureun ayeuna mah teu pati karasa ai ku orang-orang saleh maka raoseun salat teh teu nikmat. As-salatu mi'rajul mu'minin ari salat teh mi'rajna jalmi nu iman di naonnya di nanti-nanti waktu salat teh ku jalmi iman mah 10 menit, 30 menit sata acan adan gesila di masjid zikir wirid ka Gusti nyiapkeun rek panggih jeung Gusti nya eta mi'raj teh dina salat. Hay kunu teu karaos banyak tapi engke gubrak ka alam kubur. Geuning karasa salat teh perlu. Bener. Sedekah teh perlu, hade ka sasama teh perlu. Geuning ngaji teh perlu. Da engke mah nalika di alam kubur salat teh bakal ngawujud makhluk anu indah. Ngaji urang bakal ngawujud makhluk anu indah. Dongkap mungkar nakir anu serem. Ieu backupna dijaga ku ieu. Ceuk salat teh mungkar nakir. Tong wani-wani anjeun nyampeurkeun ka ieu jenazah, ka ieu jalmi. Ka ieu mayit. Ka ieu jelema. Naha ceuk mungkar nakir? Tong wani-wani. Kami salatna bakal ngabela di hareupeuna. Mungkar nakir teh bedegong maju deui nangtung ngajina. Baca bacaan Qur'anna nangtung salengkah deui tingali ku aing. Teu wani yeun mungkar nakir ge nanya marubuh ka teh jauh. Dijaga eta ku amal-amal salehna. Geuning karasa geus dikubur mah nya, keur di dunia mah teu karasa. Da beunghar ciga nu arek mal ciga nu moal teh. Kumaha engke we nu puguh mah ayeuna keur hirup nu karasa. Ku
kumaengke kumaengke ciga aya preman punten ieu ieu rada kasar caritana aya preman di hiji tempat nangtang gara ka abdi dah stad cenah naraka mana ku aing asupan Allahu Akbar naraka mana cenah ku aing asupan ce abdi teh ang ang ulah waka nyareuskeun neraka tebih teuing ayeuna mah ang cing nonggeng dirinya ku abdi eta bool di las 5 menit weh lamun kuat pek bae asupan neraka ge ulah kitu cenah teh ka mana wae ngomong teh neraka mana wae di asupan hay di las bool mong so parawur ye neraka teh nya Allahu Akbar. Hiji riwayat nyaritakeun jalmi di neraka. Maka ieu jalmi masya Allah. Ai neraka teh 70 tahun perjalanan jerona ge. 70 tahun perjalanan. Tati sirot ka neraka jahanam teh 70 tahun perjalanan akhirat eta teh jerona teh. Jadi tong sok mikir rek kaluar ti neraka 70 tahun ieu nerekel orok nepi ka luhur aki-aki. Eta jero na hungkul acan sene na acan siksa na matak jalmi rek dikanarakakan ku Gusti moa model orang-orang kia bapak ibu moa model orang-orang kia matok borok kanarakakan ka Gunung Merapi we pejet moa orang moa bisa disiksa ku naraka tunu kia ma orang model kia karek dising harapkan di pantau naraka geus bubuk atuh boro-boro rek disiksa kumanyiksana leres teh pernah ningali teu aya hiji benda dialukeun ka nu golakan seuneu kumaha kan kieu pes jadi abu tak urang ge dialukeun ka naraka model kieu atuh boro-boro disiksa karek ning hareup pantauna geus bubuk geus ngebua jadi kebul kieu tah pes kumaha nyiksana matak saur para alim ulama jalmi anu bakal dilebetkeun kanu naraka mah ku Gusti bakal dirubah ageung waosna ge hijina sageung Gunung Uhud tah penghuni naraka mah anu kantos ka Mekah terang Gunung Uhud tah sagede kitu huntuna hungkul hiji kabayang jalmina sagede kumaha kandel kulitna tilu dinten upami mapah tilu dintenen tah kandel kulitna penghuni neraka dirubah heula ku Gusti samemeh dilebetkeun ka neraka teh geus kuat siap disiksa karek blus ka neraka karek bisa disiksa tenggel pejet maot hirup deui tenggel pejet maot hirup deui terus we kitu sakali waktu penghuni neraka ngagorowok ya man wahai malaikat Malik, cing saurkeun ka Gusti, haus, haus heungeuh. Nah, bet ka malaikat Malik da ka Gusti mah geus teu diwaro cek Gusti teh, harita di dunia ka mana wae maneh? Fa aina tadhabun. Ka mana wae nalika di dunia ayeuna geus di neraka gegero ka kami cicing moal diwaro cek Gusti teh. Allah Allah teu diwaro ku Gusti. Mata ka malaikat Malik ya mal. Saurkeun ka Gusti hayang eueut. Diantep ku malaikat Malik teh lain sapoe dua poe diantepna ge pas 1000 tahun, 2000 tahun. Datang jawaban. Naon nu didongkapkeun teh? Leueutna penghuni neraka nyaeta nanah dicampur getih tinu ahli-ahli zina. Nanah jeung getih kabayang teu ngagorowok atuh penghuni neraka teh yamal piraku nu kieu kedah dileueut ah teu diwaro boro-boro diwaro kurantaran haus kapaksa diteleg oge begitu diteleg lambeina turun ka handap ka nu taneuh sakabeh isi beuteungna berhamburan kaluar Allahu Akbar kitu deui kagorok deui yamal lapar lapar taya tuangan di neraka mah kagorowokan sababaraha puluh tahun teu diwaro begitu diwaro didongkapkeun naon
buah zakum. Naon euy buah zakum teh? Buah zakum teh hiji tangkal anu akarna tumbuh tinu nanah jeung getih jeung seuneu. Nanah getih seuneu campur tumbuh pohon namana pohon zakum ngaluarkeun buah. Cek Nabi eta buah zakum lamun dialungkeun di pagadean hiji salam dunia tutung. Hiji. Tah dipasian buah zakum. Cenah buah berduri loba cucukan ku marek daharna teu diwaro kurantaran lapar diteleg deui melek di dia haus gogorokan deui nanah campur darah deui leutna timah cair cai panas lain dispenser nu dicolokkeun ka nu seuneu panas derajat neraka ti mimiti diciptakeun nepikeun ka engke ayeuna tah keur digolakeun terus teureureun eueuh eureuna terus digolakeun cai neraka mah tah eta terus akhirna panguni neraka teh ngagorowok ya mal ya gusti dugi ka iraha kami disiksa model kieu menderita model kieu susah model kieu dugi ka iraha ieu teh siksa teh gusti sapoe dua poe saminggu sabulan sataun dua tahun 50 tahun 100 tahun 1000 tahun teu dijawab ku gusti. Allahu Akbar 10.000 tahun nembe dongkap jawaban ti Gusti wahai penghuni neraka anjeun bakal aya di neraka jeung sagala siksana salamilamina tak eta jawaban Gusti teh tah matak sok aya lagu eling-eling umat bisi ka jongjonan dunia mah sanes tempat tinggal tapi tempat untuk meninggal sebagaimana sebuah seseorang melakukan perjalanan di sebuah perjalanan di tengah-tengah manggih pohon ngaiuhan sakedap terus jalan deui mapah deui tah eta dunia teh salang-salangkungan. Bapak ibu hadirin anu dimuliakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, matak sauri Imam Syafi'i, lamun mah jalmi daek mikir sasurat wa eta surat wal asr cekap jang jelema tobat ka Gusti rek takwa ka Gusti teu kudu 30 juz sasurat lamun daek nafakuran kanggo urang takwa ka Gusti Allah. Engke di akhirat mah ibu Masya Allah upami urang suksesnya salamun qawlam mir rabbir rahim selamat cek Gusti ucapan salam daripada Rabb Allah tabaraka wa taala anjeun sukses ngajalakeun hirup dunia 60-70 tahun lebet ka surga kami. Ulah dugikeun ke urang di akhirat nguping nu sabeulahna wa tazul yauma ayyul mujrimun sok arasuk ka neraka ta jelema-jelema anu embung taat ka Gusti orang-orang kafir sok ayeuna mah misah ti orang-orang iman ceuk Gusti ayeuna urang jeung orang iman orang kufur dihijikeun ku Gusti mah di alam dunianya anu salat tripuh anu teu salat bagja hirupna anu ngaji teu boga duit anu tara ngaji loba duitna dihijikeun ku Gusti mah di alam dunia mah mentak tong siksirikan engke di akhirat mah dipisahkeun ku Gusti salamun qala mir rabbir rahim sok ka surga wamtasul yauma ayyuhal mujrimun ka neraka maneh kabeh dipisahkeun kemah ku Gusti anu lebet ka surga ngora moal kolot deui geulis moal keriput deui kasep salamilamina sehat moal gering-gering deui cenghar moal tunduh-tunduh deui moal aya sare da moal aya tunduh aya tunduh mah bakat ku cape di sorga mah moal aya cape jadi raja salamilamina di sorga na Gusti jadi ratu salamilamina di sorga na Gusti naon bae ceuk Gusti hei jelema penghuni surga harita keur hirup di alam dunia anjeun daek ngalakukeun perkara-perkara anu ku kami disukai ayeuna kami bakal ngabales
naon bae anu ku anjeun disukai ku kami bakal dituruti. Allah. Harita di alam dunia anjeun-anjeun ngusahakeun naon nu ku kami sukai sabatas kabisa anu aya batasna. Kamampuan anu sakitu aya batasna. Ayeuna di surga ceuk Gusti, ku kami bakal dipenuhi sakabeh kahayong anjeun ku kakawasaan kami nu teu aya batasna. Allahu Akbar. Hoyong naon tah ka Gusti? Nembe Gusti nyarios. Begitu ditepangkeun di poe Jumat, tah saking mulyana poe Jumat, ke di surga bakal aya poe Jumat. Nalika sang penghuni surga dikempelkeun di hiji lapangan, bersaf-saf sebagaimana salat saf di dunia, tamatak Jumatan toksong di tiang di sisi komo di tukang mah ke di surga ge pang tukangna. Sing saha-saha salat Jumat di dunia pangharepna di saf pertama, engke di surga ge bakal di saf pertama. Kanggo naon? Kanggo ningali nikmat nu paling tinggi di surga, nyaeta ninggal wujud zat Allah. Allahu Akbar. Nalika eta sakabeh nikmat hilap, nikmat pakaian perhiasan hilap, nikmat bidadari hilap, nikmat buah-buahan di surga hilap, nikmat sungai susu, sungai madu, sungai arak hilap, sadaya hilap, ningali wujud Allah pencipta segala keindahan sareng kenikmatan. Dibukakeun hiji-hiji hijab penghalang antara Rob Gusti Allah jeung hambana. Dibuka hiji hijab, gorowok sadayana mabok muter nguriling. Gugurowokan saking nikmat teh ciga kumaha jelema meunang nikmat di dunia apa gagara pakan, Pak. Dibuka hiji hijab deui gorowok mararabok penghuni surga ieu. Dugikeun ka sakabeh hijab nu menghalang ieu Gusti sareng hamba dibuka nembe katinggal eta wujud Gusti Allah anu maha suci. Allahu Akbar. Seluruh penghuni surga hilap kana nikmat surga. Terakhir Gusti Allah nyarios masih kene aya hiji nikmat anu ku kami disimpen kangge araranjeun. Penghuni surga tos nolak Bapak Ibu. Cekap Gusti cekap nikmat naon deui ieu tos segap segala aya tos segala kap cumponan cekap Gusti cekap. Henteu ceuk Gusti aya kene hiji nikmat. Atuh naon eta Gusti hiji nikmat teh? Timulai deungeut ieu ceuk Gusti kami geus moal rek ngambek deui kamarane. Pek, bahagia di surga salamilamina erek naon bae terserah marane. Allahu Akbar. Aku tidak akan pernah marah lagi kepada kalian, kata Al-Jabbar Allah. Sedang ieu ditonton kejadian ku penghuni-penghuni neraka nuju ka panasan disiksa. Kacipta eta kumaha nyeri hatena. Kaduhung baheula diajak ka masjid teu daek. Kaduhung baheula diajak dakwah teu daek. Kaduhung baheula digero-gerojang sodakoh embung. Kaduhung baheula sok ngomongkeun batur. Kaduhung baheula sok kieu sok kitu sok kieu sok kitu. Ningali eta kumaha penghuni surga nikmatna di mah di sawarga ku Gusti Allah. Tos dideungeut eta mah kematiannya eta makhluk Allah anu dirubah ku Gusti jadeun domba bakal dipencit di tengah-tengah antara pintu surga jeung pintu neraka. Geh eta domba anu wujudkeun kematian dipencit ku Gusti Allah, maka nalika eta teu aya deui anu namina maot. Jalmi bakal hirup salamilamina senang di surga, hirup salamilamina menderita di neraka. Tak ieu kahirupan anu nyaan nama. Ieu realita kahirupan urang teh. Tong sok kriweuh ku suasana dunia, ku gering, ku cager, ku boga duit, teu boga duit, ku beurang, ku peuting. Eta mah geus sifat dunia. Dunia mah genap, anu ahad mah, anu ganjil mah sakur Gusti, teu bisa diurai. Nu ngaranna dunia mah genap, aya laki-laki, aya awewe, aya malam, aya peuting, aya peuting, aya beurang, aya gering, aya cager, aya boga duit, aya teu boga duit.
aya beunghar, aya miskin, ta eta dunia cing kudu sadar urang. Ulah ayeuna peuting urang hayang berang, ketungguan sagedeung dige bakal datang berang lamun panjang umur. Lamun ayeuna teu boga duit sabar, isuk pageto bakal panggih jeung boga duit. Lamun ayeuna keur boga duit, ati-ati isuk pageto bakal panggih jeung boga duit. Lamun ayeuna cageur sehat, cing hati-hati sagedeung di bakal panggih jeung gering. Lamun ayeuna begering sok loba syukur ka Gusti, alhamdulillah sakeudeur deui bakal dicageurkeun ku Gusti. Lamun teu dicageurkeun, tepat datangna ajal diasupkeun ka surga ku Gusti, syaratna alhamdulillah. Tuh jalmi iman mah teu aya rugina. Jadi nalika orang hirup di dunia bakal panggih ieu dua sisi. Tong sok hariwang komo sieun ku gering, sieun ku maot, Allahu Akbar. Geus aya tulisanna ceuk Nabi geus garing tulisanna maneh nanyakeun kene maot. Geus garing tulisanna geus ditentukeun ku Gusti. 50.000 tahun saacan dunia jeung langit diciptakeun maneh geus ditentukeun ku Gusti iraha rek maot kunaon maotna. Teu kudu riweuh. Teu aya hubungan panyakit jeung maot eueuh, eueuh hubungan. Ijroil diciptakeun ku Gusti. Cek Gusti teh ieu tugas maneh nyabut nyawa. Maka Ijroil teh ibu bapa sedih. Nah sedih cek Gusti teh. Gusti upami abdi tugas nyabut nyawa beureun abdi teh bakal jadi makhluk nu paling dibenci ku manusia. Pangpangna jeung jin. Nah kitu nyamereun lamun aya nu maot teh. Eta kunaon cenah si bapa teh maotna? Dicabut ku Ijroil keur naik motor. Ai si mah teh maotna kunaon? Kaluar ti kamar mandi dicabut ku Ijroil eta gerak-gerak. Ai si Aa teh maotna kunaon? Teu pugu-pugu keur sare teu hudang deui dicabut ku Ijroil. Tuh Gusti abdi teh bakal disalahkeun. Atuh ceuk Gusti teh tong hariwang Ijroil, kami bakal nyiptakeun asbab-asbab kematian. Ku ayana eta asbab kematian, jelema bakal sibuk nyalahkeun asbab kematian saenggeusna poho ka maneh. Maka kajadian ayeuna nya, kunaon si bapa teh ngantunkeuna teh diabet. Aye sih emang ngantunkeuna teh kunaon COVID-19. Aye sih Aa teh ngantunkeuna kunaon tabrakan. Aye sih teteh ngantunkeuna kunaon loba teuing dahar Indomie. Aye sih Abah ngantunkeun kunaon de si Abah mah ngududna teu eureun-eureun. Poho teh ka Ijroil. Hilap teu urang ka Ijroil. Hilap kabeh. Saat disalahkeun kanker COVID-19. Tabrakan naon deui? Udud. Eueuh hubunganna udud jeung maot. Maot mah dicabut ku Ijroil atas perintah Gusti nalika ajal eta jelema tos dong. Paham? Teu aya hubunganna panyawat jeung maot teu aya. Nah geningan eta seueur nu kamari maot ku COVID. Heuh pas beunang COVID pas Ijroil datang kitu. Sia-sia deui. Pan loba anu maot saacan COVID oge teu jalikeun. Beres teh. Tah kitu orang beriman mah kayakinanna ka Gusti Allah. La ilaha illallah. Maot hirup dangkapna ti Gusti Allah. Senang susah dongkapna ti Gusti Allah. Al-Haliku Allah anu nyiptakeun sagala rupanya eta Gusti Allah. Lain sakur bumi jeung langit, pepohonan tumbuhan manusia jeung jin, tapi rasa-rasa nu aya di manah urang ge eta diciptakeun ku Gusti. Lamun urang ayeuna galau gegana gelisah galau gundah gulana lain kurantaran teu boga duit atawa salaki telat nyetor, eta memang ku Gusti diciptakeun gelisah we. Nah, beut diciptakeun gelisah di nu mana? Ibu teu dikir ka Gusti. Da ceuk Gusti ala bi dzikrillahi tatma'inul qulub. Cing saha-saha zikir ka kami, inget eling ka kami, maka bakal tentrem hatena. Nah, tu hate urang stres gelisah galau gundah gulana, teu inget ka Gusti. Da urang mah tong boro keur sapopoe keur salat ge tara inget ka Gusti.
Ya, sholat Allahu Akbar. Allahu Akbar kabiru Allah popoyan candi jahit. Wah, aing hujan kumangke. Aduh, maning menang ripuhnya susah. Coba spray, coba ayo mau balik. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Aduh, rice cooker candi colokin. Iya, kana buduai. Nyanyiin di sana mah ngaji nama. Kul huwallahu ahad, Allahus somad. Si bapakku maha lamun teu gajihan bulan ieu rek dahar naon. Ongko Allahus somad. Nya Allah tempat bergantung sakabeh makhluk. Tapi di nu manah si bapak lamun teu gajihan kurek dahar naon uing. Asa kitu tara asa. Payuneun Gusti eta teh nya. Nu jelas-jelas payuneun Gusti keur salat teu eling ka Gusti, kabayang keur maksiat eling moal ka Gusti. Moal. Keur salat wae teu eling ka Gusti, komo keur nyeun dosa. Boro-boro. Aqimi sholata lidzikri. Maka dirikanlah salat dengan zikir, deng eling aiku salat teh cing eling ya hareupeun Gusti ye. Atu minimal teu daek khusu ya bismillahirrahmanirrahim rice cooker jemuran sagala rupa kaingetan buru-buru istighfar Gusti abdi bedegong-bedegong kieu payuneun Gusti masih kena inget kanu jemuran. Gusti abdi bedegong-bedegong teuing hampura abdi ya. Ieu dinuna tepan meuli hese eling ka Gusti. Tah teh eling sakitu ge. Berarti inget keur haya di hareupan Gusti. Lumayan sasetrip eta teh. Meunang kene pahala ganjaran. Atau minimal lah pas salam lah terakhir di takbir demikian ka tahlil eta mah attahiyatu teh lebeng we pokona mah teu inget ka Gusti. Atau minimal keur salam assalamu alaikum warahmatullahi. Aranjeun anu dikatu husim kuring cing salamet sejahtera ku Gusti Allah disalametkeun nya. Tamereun nu sambeulaheun teh malik nya. Assalamualaikum maneh oge cing salamet. Tak aya rasa di nu manah teh. Alhamdulillah tosna tepan pasti hirup urang dijamin ku Gusti. Tuh. Eta elingan. Tak lamun urang sholatna ciga kitu, maka ku Allah bakal dijamin 5 perkara. Hiji, berkah umurna. Berkah hirupna. Mun berkah hirup berarti rezekina berkah, berlimpah, sehatna berlimpah, berkah, mobilna berkah, pamajikanna berkah, budakna berkah, imahna berkah, sawahna berkah, kantorna berkah, sagalana berkah. Kedua, bebas azab kubur, moal disiksa ku malaikat di kubur, bakal ditempatkeun di iliyin, di luhur langit di atas di bawah aras Allah. Anu katiluna niti sirat secepat kilat. Anu kaopatna narima catatan amal di panangan katuhu. Dikenca neraka. Anu kalima terakhir lebet ka surga moal dihisab na tepana tete hiji lamun na tepana mi'raj ka Gusti Gustina. Maka urang ayeuna leres-leres dina tepannya kumaha na tepanu leres sok dongkapan para alim ulama ustad ajengan kiai abdi teh sok hese na tepan teh kumaha carana nanya jeung hai ka ustad ieu ulah sok diundang. Ustaz tetat, kaimah lah budak pengajarkan ngaji, gampang, udah-udah-udah-udah, ya mah. Teu adab, teteh.